Kemudian yang selanjutnya Al-Furqan 74. Al-Furqan 74. Nih, dikit lagi ya, Bu. Apa Ustaz? Walladzina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rumah tangga yang harmonis selalu dia itu keluar doa-doa dari mulut masing-masing. Timulang kali ayat doa, tibojo ayat doa, ticaroge ayat doa, mutar doa. Kenapa? Karena itu adalah ciri keharmonisan dalam rumah tangga. Lo alladzina yaquluna rabbana hab lana min azwajina. Ya Allah, mudah-mudahan pun bodoh, ya Allah, menjadi qurrata ayun dan anak-anak saya. Bapak doakan, ibu doakan, ya Allah, mudah-mudahan suami saya juga qurrata ayun dan induk menjadi imam bagi kita. Terus seperti itu. Kenapa? Lamun di rumah tangga tanpa doa itu artinya sudah tidak harmonis. Langit doa apa? Tidak harmonis. Nu harmonis, ciri doakan sakit itu. So, simkuring ngobrol, Bu, sareng bapak-bapak, sareng ibu-ibu. Mulih ciri doakan, so nyambung hatenya. Tapi lamun teu nyambung hate mau ngadoakeun moal asli pernah kiki are-are. Tapi begitu pernah Ustaz cing sehat, ibu ge cing sehatnya, nyambung hatena, harmonis biasa. Dimanapun dia tidak akan ada ketegangan dan dia tidak akan ada kekecewaan. Dan puncaknya keharmonisan adalah wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Tah eta surat Ar-Rum ayat 2 hiji teh eta teh ibu pager tinu harmonis. Kenapa? Karena kuncinya ada di sana. 1 litaskunu, 2 mawaddatan, 3 warahmatan. Lamun tilu ieu aya berarti harmonis. Hiji sakinah, 2 mawaddah, 3 rahmah. Cuma 5 ayat dalam Quran menerangkan keluarga harmonis yang akan terbawa nanti surganya Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Huwallazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyajdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Bapak Ibu yang saya hormati dan dimuliakan Allah, pimpinan jamaah Lebak Wangi, juga para taskil pimpinan cabang Persatuan Islam Banjaran, juga Arja Syari yang selalu menemani kebersamaan kita, yang selalu membersamai dalam keadaan selalu memberikan motivasi kepada jamaah, karena kehadiran para taskil itu akan mempengaruhi terhadap semangat jamaahnya. Apabila di satu persat ataupun di satu pimpinan cabang, kemudian para inohongnya selalu ada minimal mewakili, itu akan memberikan sebuah energi yang sangat luar biasa, baik itu persistri, persis ataupun pemuda-pemudi. Dan mudah-mudahan Bapak Ibu semuanya, hari ini adalah hari yang terbaik menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan Allah, Rasulullah telah menyampaikan bahwa manusia itu tergantung di mana dia itu resepnya. Lamun laleur moal resepkeun dina luhureun kembang. Tapi kalau dia itu tawon, maka dia senang berada di atas bunga. Laleur mah resepna di tempat sampah. Tapi lamun ayeuna tawon di tempat sampah, dia tidak suka. Artinya manusia itu Pak, urang resepna di nu kotor atau di nu bersih sakitu we. Kenapa? Karena itu akan mempengaruhi pergaulan kita. Dari laleur mah nyagi pangajian hareupeun imah da teresepkeun atuh da di nu bersih. Jadi nyagi hareupeun imah anger we pangajian teh moal bisa datang. Naon sababna? Sabab laleur. Nya.
Tapi kalau dia tawon, walaupun nanti bunganya jauh, diberi kue. Naon sababna? Karena dia adalah apa? Lebah. Lebah ini walaupun bunganya jauh, dia akan diberi karena dia mencari tempat yang bersih. Urang disangkapeun Pak di mana diberi pengajian teh. Kenapa? Karena kita lebah. Tapi lamun urang laleur da moal ngeunah aya pengajian hareupeun imah teh, nu aya mah jengkel we. Batur isuk-isuk darah ragang teh ngararaji. Nya. Isuk-isuk teh lain ka Sarawas, nader ieu mah ngadon ngariung pengajian. Ari laleur mah da kitu we. Makanya kita tempatkan diri kita seperti apa? Apakah kita ingin ataupun kita ini ingin berada dalam tempat yang kotor ataupun kita ingin ada dalam tempat yang baik dan bersih? Kenapa? Karena hasilnya berbeda. Lalat yang berada di tempat yang kotor maka dia akan berkesimpulan akhir hidupnya mengeluarkan bakteri. Ya, dalaler mah akhirnya kumaha? Nu dikeluarkeun naon penyakit. Nanti ada orang-orang yang dia senang di kotor, akhir hidupnya apa? Penyakit. Tinggal ku ibu ayeuna nya da resepna dinu kotor tewak bari gaji geus badag jabatan geus luhur tungtungna kumaha dalaleur. Kenapa? Dia tidak menghasilkan sesuatu apapun. Namun sababna laleur mah kitu we. Tapi kalau dia lebah, kalau dia tawon, karena dia yang diserap adalah apa? Yang diserap adalah ilmu, yang diserap adalah hikmah, yang diserap adalah apa? Ataupun yang diserap adalah sesuatu yang positif, maka dia akan mengeluarkan cairan, walaupun sarua punten, walaupun sama yang keluarnya dari dubur, tapi hasilnya beda. Laleur mah nu keluar bakteri, kalau tawon yang keluar adalah madu. Jadi ngisingna lebah mah madu. Ku urang punya dileutan madu keluar naon tuh eleh ku lebahnya eleh ku engang. Kenapa? Karena itu. Dan akhirnya apa? Ending hidupnya adalah manis. Ending hidupnya manis. Jadi jalmi mah tingali we di mana cicingna engke ngahasilkeun naon sakitu nya. Ibu bapak gampang kalau ingin menghasilkan madu dan kita manis. Kalau manis diburu, walaupun mahal dibeli, begitu aja. Tapi bakteri walaupun gratis, moal aya nyokot moal. Sok bisi periogi ayeuna irjen, bisi beda dikukut mana. Moal aya nu ngampihan. Karena apa? Karena ini sudah menghasilkan sesuatu yang negatif bagi dirinya dan bagi orang lain juga sama, tidak manfaat. Ari madu mah keur dirina sehat, keur batur sehat, sakitu we. Ari bakteri mah keur dirina panyakit, keur batur panyakit. Nah inilah ibu, maka Rasul menyampaikan manusia itu tergantung di mana dia berada. Mudah-mudahan Bapak Ibu kita berada di tempat-tempat yang bersih, kemudian kita menyerap hikmah, menyerap kemudian apa sesuatu yang positif, dan nanti kita akan endingnya adalah seperti madu yang dibutuhkan oleh seluruh manusia. Ini kunci bagi kita semuanya. Hadirin yang dimuliakan Allah. Judulnya tenawan poho deui. Ayo pengajianna loba jadi para judul. Nah, sakapeun punya nya sakapeun keur pangaosan teh iteh hajat naon sok tara naroskeun simkuring teh pokona mah tos aya di tempat usah iteh nyempitan sugan teh kawin bororek nerangkeun bab pernikahan. Untung punya teh nerangkeun naon gitu kan. Kenapa? Karena emang begitu. Keluarga yang harmonis menciptakan kebahagiaan dunia dan akhirat. Ya ieu mah ngobrol we lah da. Dalam sababnya dari rumah tangga mah ibu bapak parantos pengalaman dibandingkan simkuring mana bae 24 tahun nya ciri demi 24 tahun pun anak nomor kahiji ayeuna lebat ka 24 sakitu we normal mari simkuring begitu nikah langsung jangan eta hebatna ustaz teh ustaz mah kitu talk chat nya talk chat teh montok and share ya. Jadi gimana? Sabaraha Ustaz geus rumah tangga poho deui ting tahun sabaraha. Aya batur nu nginget-nginget dina FB nya sakapeun urang mah teu apal urang lahir sabaraha. Jauh dibejaan ku FB. Semoga engkau panjang umur berani tinggal itu. Oh nya urang teh tanggal sakitu ngajuru teh nya. Ari batur inget ari urang teh grabunya. Saya juga kadang-kadang begitu. Oh nya tanggal sakitu. Saya menikah tanggal berapa? Apalna teh tina FB. Tina FB dibejaan ku batur. Nya mata sakapeung urang ge sok poho umur sorangan. Ibu sabaraha? Yiswa 2 genep Ustaz. Genep 2. Abai cenah ngaku we lah 2 genep cenah. Nah, di dalam Al-Qur'an jadi gini Pak ya.
Kalau di dalam rumah tangga memunculkan 3 hal, berarti itu tidak harmonis. 1, ketegangan. Yang kedua, kekecewaan. Yang ketiga, keberadaannya tidak diinginkan. Itu berarti tidak harmonis. Sakit tuh tong panjang-panjang tuh. Kenapa? Kalau anak itu merasa dia itu kecewa di dalam rumah ataupun dalam rumah tangganya, dalam keluarganya. Kalau suami merasa ada yang kecewa, istri merasa ada yang kecewa, itu salah satu ciri. Berarti di sana tidak ada harmonis. Ataupun dia itu jadi ketegangan, Pak. Cobi, rek harmonis kumaha ada tegang. Manya anak kolan bergoong tepuguh, beleduk ke paruku. Kudu menahan goong teh iraha ditakol jeung sakudu sakumaha nakolna sok bu kenal sakumaha. Kenapa? Karena itu berarti terjadi ketegangan, itu berarti ada ketidakharmonisan. Yang ketiga adalah apa? Keberadaan kita ataupun diterima tidak di dalam. Apabila kedatangan suami tidak diharapkan oleh istri, kedatangan istri tidak datang atau diharapkan oleh suami, itu berarti sudah tidak harmonis. Pak, bapak meningkat itu baik. Ya daripada balik mama teh asa rudat. Ya, terus bapak tong balik ka dieu lah cenah. Kan bae asal ditransfer we. Atuh kumaha nya ari gagina jalan gabunya. Ari salaki ulah aya di imah. Sampai ibu bapak ada orang ataupun ada yang sampai datang kepada Ustaz, abdi masih tos rumah tangga hampir 15 tahun pun lancet kulumna teh dina atau dina sofa. Abdi mana di kamar we. Nah asing tara nyamuk. Teu duka kumaha cenah. Berarti ada apa? Tegang itu. Dan harmonis pan sakasur meuli keur naon meuli kasur. Nya, anas meuli kasur ari sare masing-masing aya di kolong ranjang geus sarina teh. Usaba bulan naik usaha ku pamajikanna cicing dihanap cenah. Wayahna cenah ieu mah naon? Ieu mah wajahna cenah komitmen cenah. Tuh. Karena apa? Karena ada sesuatu, 3 aja cirinya. Makanya ini akan berpengaruh terhadap apa? 1 fisik, 2 mental, 3 sosial. Itu kan hubungannya begitu. Ya. Tadi malam saya menerangkan, Bu ingin ingin awet muda. Hoyong awet muda tuh Pak. Hoyong sadaya. Anti aging namina teh. Bahasa ieu mah kabehanana hoyong. Mah bere ka mana? Meni eta di non ngangge training. Hoyong awet muda Ustaz. Ini 70 gerak kayak awet muda di training. Punten punya, punten bisa. Ke dari 70 hiji mah tuh di training. Boro-boro aki-aki, domba gitu resepun. Tapi lamun 17 di training, nya ada lumayan. Ustaz dimerisikan nah. Rada kabita saeutik. Rada normal atuh, udah lalaki atuh ari ibu. Hanya ningali anu geulis teh kabita-kabita acan. Ibu punten, begitu apakah dia itu? Enggak, belum. Kenapa? Karena ternyata awet muda itu cuma 2 di dalam hadis. Cuma 2 di dalam hadis, Pak. Ya. Sebutin ya tip awet muda bagi kita. Kelihatan nanti seger gitu kan. Walaupun dia itu usianya mungkin sudah tua renta, tapi ternyata dia kelihatan awet dan kelihatannya muda. Dugikeun ka Pak, hoyong awet muda diudak dipikeun ka Perancis. Hayang awet muda, padahal awet muda mah aya dina diri urang. Nah ke jauh sih kita Perancis. Nya, balik di ditu do langsung we. Naon ngagalu lantung. Naon sababna? Karena apa? Karena bukan itu. Pertama apa? Hasil riset di Amerika Serikat bahwa ternyata orang kalau dia meriset dan meneliti ketika dia pandemi datang sengaja ke Indonesia. Kenapa orang Indonesia dari 100% ataupun yang kena COVID 98%-nya itu ternyata sembuh tanpa obat. Dan ternyata hasil risetnya adalah apa? Orang Indonesia itu adalah senang bersilaturahmi. Jadi tepangkir ke COVID teh pangaruh kamari mah. Anu pangaruh mah anu luhur. Urang mah di haranap jalan biasa. Mata tinggal ibu nu pintar mah di pespil ngangge ieu ngangge masker, sarung tangan, di kos kaki, di budet. Unggal dicek suhu 37. Nya tuh dapat kekebah di bapak. Boro-boro jelema tinggal dinangka gede kekeb masa. Nya. Tapi kusungkeun ditinggali anu barodol, ngadon jarang ya gue. Naon sababna papangih jeung babaturanana. Penak deui, bapak itu nuju COVID, sabodo cenah. Rek COVID, rek corona sarua keneh gitu.
pernah di Serang Pak, pernah di kebun. Kenapa? Karena ternyata di riset orang Indonesia pada waktu itu hanya sebagian kecil yang dia itu ternyata dia itu memisahkan diri. Yang diisolasi itu sekat kecil Pak. Kebanyakan mereka tidak menggubris bahwa itu ada corona. Dan itu ternyata efeknya luar biasa. Awet muda. Dan mengajar rungkal kemarin apa anu diarasupkeun kana ICU. Anu nyorangan nu ngahiji mah. Tapi biasa jarak deui. Debetkeun kana ICU sorangan nyapuh atuh. Kenapa? Karena bisa tidak awet muda. Makanya ibu bapak, ini silaturahmi begini, awas. Lamun aya pengajian di mana we udah ngaranna panjang umur, anti aging. Aslina sok. Mata ustaz bakal tinggalinya. Siga 24-nya. Kan baik, kena naon aku sorangan. Lamun menyebutkan 24, biasanya di aku sorangan. Kenapa? Karena selalu bertemu dengan jamaah. Alhamdulillah ibu. Ternyata apa? Alhamdulillah bertemu dengan siapapun. Walaupun umur kita tidak tahu. Kita kehilangan para ustaz 2 minggu yang lalu atau 1 minggu yang lalu. Dalam 1 hari 2 ustaz itu. Dan itu adalah apa? Dan itu apa? Ataupun itu adalah aset-aset kita. Ya, itu aset-aset kita. Sok ibu bapak nu kahiji eta. Naon? Sering berinteraksi dengan orang. Tong kapita ku iman nu di komplek anu gede anu iman anu mediaran naon di jerona mah teh wawuh eta teh nepikeun ka maot tilu poe teh kapangi atuh da teh wawuh atuh ulah mah boro-boro maot bunya alhamdulillah da ulang minang jeung pabelit hitut wae kadenge ku tatangna nah nya batur mah maot wae teh kapangi ulah mah hitut wae kadenge eta teh hartina interaktif nu kitu teh kan tong dianggap enteng Bu. Kenapa? Ini kuncinya. Kadang-kadang dulu orang tua dulu itu di mana? Orang tua dulu apa? Mun siang bade kasihangakeun teh ngariung hadeupeun dina teras teh ngaredok. Eta teh nepikeun ka sore eta teh nguplek we jeung aya piobroleuna teh. Da tamat-tamat isu teh ngobrol deui aya teh di piobroleun teh. Hebat paparannya umur awet muda. Ayeuna mah ngadol ngarulang sorangan, ngarobrol sorangan jeung HP. Nah, maka gerak anti aging kumaha. Kenapa yang ada yang terjadi radiasi. Ya yang radiasi. Kemudian begitu, Bu. Kenapa? Yang kedua itu hasil riset. Kemudian yang kedua, untuk awet muda. Ini untuk harmonis nanti, Pak. Untuk awet muda. Di Inggris ada sebuah riset di ataupun di suatu universitas. Ada anak-anak yang diberikan tugas, dia menyelesaikan tugasnya sambil dia itu ngobrol, dan ada anak-anak yang diberikan tugas sekolah tapi tidak boleh ngobrol. Tidak boleh ngobrol. Ternyata hasilnya adalah apa? Anak-anak yang diberikan tugas sambil ngobrol, ternyata dia lebih ceria dan ternyata tugasnya lebih cepat selesai dibandingkan dengan anak-anak yang disuruh serius, tidak boleh ngobrol sama sekali. Tuh, jadi mun merek tugas di kelas senang ngobrol, ngarah budak babari asup. Lain dia mah jarang pes. Kenapa? Betul, karena dua yang membuat orang itu awet muda adalah apa? Ngobrol. Sarang ibu hulang-hulang sorangan. Pak hoyong gaduh bojo kieu. Mama, kunaon? Kieu wes ngapa? Kieu teu ngicep kra. Alas ya Allah, alhamdulillah Ustaz. Pun bojo mah solehah naon. Ditaruh di tarangan mah. Lain solehah tinggal kalongeun akhirna. Hari ibu kumaha? Ngobrol. Kenapa? Karena perempuan menghasilkan 20.000 kalimat per hari dan laki-laki menghasilkan kalimat 6-7.000 kalimat per hari. Itu kenapa? Karena seperti itu. Karena laki-laki punya komunitas sendiri. Puntennya ya, komunitas sendiri. Mun bapak resep musik ngariungna di musik gitu weh. Komunitasnya udah jelas. Mun jeung memotoran, sesepedahan gitu weh. Kalau ibu-ibu enggak ngobrol, mata ngomong ke batur hadisna ti awewe. Nya daya piobrol 20.000 kalimat atuh pas sapoe mata aya we keur ngobrol teh. Sok geula ibunya da sakapeung keur ngobrolkeun ieu nepikeun ka jam 5, ibu ini urang lajengkeun nya. Anu ge teh acan tamat ini insyaallah nabi kadiri coba geus direncanakeun. Atuh tukang warung teh atoheun we. Nah, kenapa? Karena 20.000 dibawa ngobrol awet muda. Sok bisa percanten. Kade Pak, nu ngomong anu sok ngomongkeun batur ruang riung, betul itu dosa, tapi beda awet muda. Naon sababna? Aya batur bawa ngobrol sakitu. Nah, cuma kita ngobrol yang kembali kepada satu
Di antara yang membuat orang itu harmonis adalah Al-Baqarah ayat 187. Apa? Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Apa? Hangat. Hangat. Hunna libasul lakum. Anda adalah apa? Dia itu pakaian bagi istrimu dan dan kalian pakaian bagi istri dan istri pakaian bagi kita. Artinya apa? Saling, dia hangat. Artinya komunikan, ada terjadi komunikasi, ngobrol atuh. Kan? Ya udah wow, semuanya gini. Jadi salah kita wow. Pak, balik ke mana? Ke hareup. Coba lebih jelas, Pak. Mau ke mana? Ke hareup. Duka rek mundur ini syukur. Kalau Jawa teh Pak RT, Ibu hari Bapak ke mana? Mana hari Pak RT pilarian? Tadi teh balik ke payun. Mun ke mana ke payun? Duka pokoknya sok pilarian. Atuh Bu dah panjang payun teh atuh. Nya, ngobrol dah. Dah wau atuh. Ari jeung batur gani ala lakrab. Ari jeung salaki pamajikan jeung budak teu nyaramung. Tah eta. Antum lah ataupun apa? Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Berikan kehangat. Hangatkan dalam komunikasi kita. Sok, Bu. Ibu, dak laras banyak. Lamun sok ngobrol cara insit jangan pamaget. Dah adu awet muda tuh. Tong aslina. Tarang ngarobrol sok tinggal, jauh katingali kolot. Nya nya tuh dah kada tara papangi atuh. Asih jauh kolot deui kitu. Nya kan ari mineng papangi mah moal. Naon sababna? Da katingali umaha poe. Jadi katingali awetna teh jeung mudana teh. Tah eta. Kenapa? Kalau bapak, kalau ibu tidak bikin membuat awet muda suami, maka lama-lama suami akan mencari. Ya nanya tuh, dah manusiawi. Kan baik dah mau wanian. Mau kan mau Bu. Kan baik. Dah mau wanian mau. Hasil penelitian. Laki-laki itu, betul Bu, laki-laki itu dia paling takut oleh istrinya. Itu hasil penelitian. Dibandingkan jeung mayunan orang. Mayunan orang mah wani Pak juga kadike, mayunan bojong. Tuh gitunya. Ibu tidak bikin awet muda. Bapak nanti tidak bikin dia glowing. Bapak, ibu akan apa? Suami akan berpikir. Naon sababna? Di bawah rudat mah calaki ge neangan. Nges asal lieur wae di imah. Nah, teu nyababkeun bapak awet muda ngesek neangan sana. Anu ngora duh kitu mungkin. Kenapa? Wajar, manusiawi begitu. Bapak juga sama. Kalau tidak membuat istri awet muda, maka istri pun dia itu akan mencari cara-cara untuk membuat dirinya muda. Ya iya. Punten dia namanya ngaos simkuring tilu dinten kamari ngaos dina koran. Ternyata istri dari Irjen Sambo itu satu hari dia ke salonnya 15 juta. Satu hari itu. Pangiannya menikin cowoknya. Menikin cowok 15 juta sapohe. Tingawitan ngadang dosan ieu rambut dugikeun ka ieu Bu, dugikeun ka kuku jempol ieu sok sampean. Dan kitu mah. Nya korong wae kudu tanti begitu. Teu kenging aya nolol ieu. Teu kenging atuh no, atuh da adu ari bapak duit loba. Ari urang masa kapeung lain nolol. Rungsem. 15 juta Bu sok bayangkeun. Manya teu kok teu kincolnya. Jeung urang 15.000. Nya beda atuh jauh. Tetapi awas ini, lihat sekali. Begitu kemarin dia ataupun dinyatakan sebagai tersangka, kelihatan yang 15 juta hilang. Leungit naon sababna? Karena dari dalam sudah diranggut kebahagiaannya. Inner beauty-nya hilang. Baik urang mah 15.000, 1.500 sapoe, tapi inner beauty-nya ada. Itu akan kelihatan. Tenang naon tong dipikiran. Kenal 15 juta tapi gitu akhirnya meningkatnya 1.500 ya rutin. Nya 1.500 wadah nantinya lipat 1.500 kan lumayan. Ibu terang teh lipat 1.500 anu lamun ngalecai juga nggak payah-payah. Jadi sebetulnya simpel sekali. Apa yang harus kita bangun adalah komunikasi.
Sampai Quran sudah menyebutkan. Kenapa? Hanya 5 ayat dalam Al-Quran tentang menerangkan the harmonism. Bagaimana harmonis itu dibangun dalam keluarga kita. Anak harus akur. Kenapa? Jadikan dia komunikasi yang lancar antara adik dengan kakak. Buktinya Nabi Yusuf dimasukkan ke sumur oleh siapa? Adiknya. Habil dibunuh oleh siapa? Khobil. Siapa? Kakaknya. Lain kubatur, non sababnya karena tidak bisa menyatukan, tidak bisa mengharmonisasikan dalam komunikasi. Artinya ketika tidak jalan, terjadilah proses problem yang sangat luar biasa. Tegang antara Nabi Yusuf dengan adik-adiknya, kemudian tegang antara Habil dengan Qabil. Karena apa? Karena itu komunikasi yang tidak jalan. Jadi dengan mengkomunikasikan antara adik kakak itu akan bagus. Engke teh Pak, di bumi teh si murang kali teh rai raka teh akur gitu kan. Dekat tingali budak teh cili getrengan atau kumaha. Kenapa? Karena dia sudah dikomunikasikan oleh kita. Ya. Kenapa? Karena komunikasi yang pertama adalah mengkomunikasikan antara anak dengan anak, adik dengan kakak. Itu harus jalan komunikasinya. Kalau tidak, Pak, nanti akan ada masalah. Sok cobian eta tinggal. Bu, lamun ayeuna tingkat putra Nabi wae nepikeun ka nyilakakeun sadulur sakitu we. Naon sababna? Teu dijalankeun komunikasinya. Tidak dijalankan komunikasinya. Makanya Bapak Ibu, itu yang pertama. Yang kedua, mengkomunikasikan antara siapa? Antara anak dengan orang tua. Buktinya, Nabi Lut anaknya tidak nyambung. Nabi Nuh anaknya tidak nyambung, Pak. Nabi kan dipaksa kumaha ge naon sababna? Karena anak Nabi Lut dia nyambung dengan ibunya. Nabi Nuh anaknya juga nyambung dengan ibunya, tapi dia tidak nyambung dengan siapa? Dengan ayahnya. Tapi nyambung antara orang tua dengan anak bisa menjadikan fatal dalam hubungan. Kenapa? Dan itu tidak akan terjadi harmonis. Dan harmonis Nabi Lut panjang keluarganya, Bu. Pak, dan harmonis. Naon margina tidak terbangun komunikasi yang bagus. Bukan salah Nabi Nuh, ngan itu mungan sakitu we. Bukan salah Nabi Lut, ngan itu alimun sakitu we. Istrina diajarkan ku Nabi Lut. Da itu anu-anu marakadawan keukeuh we nuturkeun hawa nafsuna. Akhirnya komunikasi yang tidak jalan terjadilah seperti itu. Suami ataupun kemudian anak dengan anak, orang tua dengan apa? Dengan anak itu juga harus terjalin. Kenapa? Karena masing-masing akan menjadi pakaian bagi kita. Tah eta Pak, kuncina punya. So alakurkeun heula ayeuna murang kali sakitu we. Tong maka ngakurkeun heula jeung batur. Budak urang teh jeung batur layeut ari jeung dilanceukna. Siga naon siga musuh atuh. Aya adina langsung ngareos lanceukna. Aya lanceukna adina asuh ka imah. Nah, gitu da mah enak rumah tangga kitu atuh. Ya. Kenapa? Ibu harus bangun. Kenapa? Karena ini kunci bagi kita. Ibu raos teu? Urang asup budak ngareos. Budak asup urang ngareos. Sok enak teu? Sampai saya ketemu dengan seorang dosen, Ustadz, saya di kampus diciumin jampe, saya itu disalamin oleh mahasiswa, tapi di bumi mah abdi pun anak ngepes ke tuh, saya teh, naon sababna nyamukkeun komunikasi teh teu enteng, aya ilmu, dikiekeun Pak teh, di bumi maksudna, rek salam ka budak dikitukeun, profesor teh, apa ya Bu? Nya, ku profesor we eleh ku budakna, bari budakna we teu sakola, ngahulang teh kumurang kali lalawara. Ayah jadi dengan inung bapana arwih jeung indung kebluk pantona teh si budak teh. Mah aya naon sebenarnya si teteh meuni kieu cenah. Duh katuh Pak Bapak kitu mama kitu ngarti cenah. Gebluk deui panto. Di jero teh tajong pantok ieu teh. Tuh aya naon sebenarnya kieu. Mama teh nya asa Bapak nyeri hate cenah. Da urang kitu apa atuh naon? Ditanya teh ngajawab budak. Lain kunaon? Kieu budak. Ya Allah. Oh iya. Hese budak tegang di jero malah harmonis semua. Nya, malah harmonis. Kartos sok cobi eta, bangun heula eta sakitu. Entong luhur-luhur teuing, Pak. Ieu dan ieu teh ngurut nu kieu teh. Laki murid katingali budak katingali rada tegang geuh. Bener teu? Naon sababna? Bisa aya naon? Budak teh, "Aya, papa cenah, da si teteh meuni kieu wae ka abdi teh." Kewah, kita teh ulah dipengkekeun, bisi engke naon akumulatif. Begitu. Kalau sudah terakumulatif nanti lama mengobatinya. Sakit. Sok Bu. Makanya saya nerangkeun, lamun budak guntreng antepkeun, sok sehat sakitu. Budak guntreng antepkeun, tong loba dicare. Asup ka toilet bareng geura. Pan tadi teh kosong kan. Teu kudu kitu budak ngarah apek eta teh. Keun bae antep kitu we. Anu parebut geura sakitu tadi geura kos teu dipake. Jadi parebut duanana. Ngaranna ge budak sakitu.
sakapun no parbut geura Bu rek diceprok. Sing kuring sok perhatikan pun anak geura tadi diarantet no geura ari geus da hayang dua anak geura. Coba mesin apa familiar sih ya budak parabut wae cenah naon parabut keun bae ngarasa sehat sakitu. Hoyong barudak kalali. Alhamdulillah dibare nok cicing. Pandog teh aya nu aya bungkusan aya nu henteu. Nya nok anu aya bungkusan, mandog hayam, anu teh aya bungkusan mah nok urang. Nah, jadi itu. Yang ketiga, mengkomunikasikan antara siapa? Suami dan istri. Itu juga tidak mudah. Kenapa? Bagaimana pandainya Nabi berkomunikasi dengan istri-istri beliau. 9 istri Nabi nyararambung dengan Nabi Bapak. Kapan dia dengan istri yang pertama, kapan dengan istri yang kedua, kapan dengan istri yang ketiga. Nyambung Nabi mah sadayana. Ulah maka karah hiji wae teh nyambung. Nabi mah salapan pae nyararambung sadayana sawa bisi teh percanten. Kan bae Bu teh kudu naon panong tah yang nonton Nabi. Nya, Nabi mah salapan nyambung sadayana. Kapan dengan Ummu Habibah, kapan dengan Ummu Salamah, kapan dia nya ataupun ngobrol dengan Siti Aisyah, dan kapan beliau akan ataupun akan ngobrol dengan Hafsah. Semua sudah punya waktu karena Rasul adalah orang yang kunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Ada kehangatan dengan keluarga. Walaupun saya tidak tahu Rasul berapa hari sekali menemui istrinya, tapi ternyata belum pernah istrinya dia itu menerangkan kejelekan suaminya kepada ataupun Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Berarti Rasul adil, tetapi keadilan Nabi saya juga tidak tahu seperti apa cara menempatkannya. Ngan nyambung sakit itu. Tah salapan eta teh Pak. Urang mah hiji mah nya teh nyambung. Ibu kan ayah sing kuring, usaha alhamdulillah habis mah cenah. Jeung bapak mah teu nyambung, jeung tukang ojek nyambung. Nya cenah, tiap dijajakeun ka pasar abdi mah cenah. Nama hadir 5.000 deui. Nah, ini asa ngobrol ngeunah cenah. Mang sing 5.000 deui, 5.000 deui guling deui eta geus. Nya, gua atos dugi engke 5.000 deui nah, asok jeung mama ngeunah ngobrol cenah jeung bapana mah di ditu teu nyambung cenah. Tuh, Bu. Pak, engke fans tukang ojek engke saat Pak. Karena itu masalahnya. Sambungkan antara satu dengan yang lainnya. Itu yang pertama. Yang kedua, ayat tentang ataupun ayat tentang harmonis di Quran adalah Quran surat Ali Imran 159. Ali Imran 159. Apa? Fabima rahmatin minallahi lintalahum walau kunta faddan ghalibal qalbi lan padu min hauli. Itu yang pertama. Adalah apa? Kalau ingin melihat bahwa Anda itu apa, dia itu apa harmonis, maka lihat saja Bu, fabima rahmatin lintalahum. Lihat dari cara gaya bicara mereka. Orang-orang yang harmonis itu bicaranya lembut, menenangkan, memberikan motivasi. Itu yang disebut dengan fabima rahmatin lintalahum. Tunjuk rowokan anu harmonis mah. Mau nyapa anu harmonis jejal betan. Bapak geramani atuh bayak kieu. Eta harmonis. Nya, harmonis mah. Bapak bade ibak ayeuna, bade iraha kaset. Atuh kali-kali atuh nyebut kaset pada itu atuh. Ini asa berat. Berat. Tadi ka ustad ustad meuni kaset, salah kita raga. Eta mun dongeng ieu teh apa geuningan? Aya caleg geuningannya 5 tahun sakali mere 5.000. Eta ibu-ibu dibebeakan mujina. Nah, sana bapak-bapak ini bagus, luar biasa bapak sana. Terus menikah udah dipuji bapaknya, jazakumullah khairan katsira. Hoyong dipoto sama bapak, jepret. Bari 5 tahun sekali, mana 5.000, 50.000. Salaki mau ngapoe 100.000. Sugan hayang dipoto. Ya, malah tara nyarios jazakumullah acan. Lamun perlu ge urang. Hari itu 5 tahun sekali dia dibebeun ka pihak mujina. Salaki tari puji-puji acan. Lain ulang dia lain aslinya saya ulang dia Pak di itu belah itu terluka ya kenapa dia akan lembut. Lihat di dalam Al-Quran kalimat orang menunjukkan bahwa dia itu harmonis. Fabima rahmatin lintalahum. Kenapa? Karena kalau dia itu walaupun tapadul ghalibal qalbi lan padu min haulik, kalau Anda keras sedikit maka dia akan menjauh dari hati kita. Sepertinya nah budak jauh loba disempakan. Nah budak teh teu apet. Nah saroge teh Bu teu deukeut jeung urang.
hati bisi kurang dikira dah walaupun tapat dan goli bal qalbi kurang tapi bisi dinaon tadi kerasan engke hatena jadi misa gaduh masalah macing lembut we ya Pak hampura mah dihampura sebelum bunda meminta maaf sudah ayah maafkan lebih dulu tinggal di sinetron dah asli nama buah di sinetron kan karena itu maafkan katanya ya aku sudah maafkan sebelum kau minta maaf mari kita bergandengan tangan berdua katanya kan kapingan Rikor bobogohan gerabu kau piko sewat gewat digabung hari nges kawin rek kawenangan gak masing-masing ini cincalanan salaki nges beak 2 piring pamajikan kayak asuh pan memehna mah eta teh anu memehna mah pan di sekolah eta teh sepiring berdua tadi apa ini Bu jadi paden goli udah kalau mata si budak malah mau dikasaran bakal moal lindek hatena istri juga sama suami juga sama jangan kemana-mana semua juga sama termasuk nanti jamaah di kasaran mah moal lindek hatena fabima rahmatin lintalahu minallahi lintalahu karena kuncinya adalah di mana di sana. Sampai dalam ayat itu Allah Subhanahu wa taala mengatakan fa'fu anhum. Ya, kemudian fa'fu anhum. Maafkan sebuah kesalahan. Apapun yang pernah dilakukan sudah. Kenapa? Karena di Quran ada 2 wastagfir lahum ayat 2. Kenapa disebut oleh Allah fa'fu wastagfir? Karena begini, kalau bapak ibu memaafkan seseorang tetapi tidak didelete dalam memori itu namanya wastagfir lahum. Tapi kalau bapak ibu memaafkan kekurangan suami atau istri tetapi sudah didelete dalam memori itu namanya fa'fu anhum. Maka dina ngadoa yakin Allahumma firli wa'fu anni. Kenapa selalu digandengkan? Karena beda. Ngahampura didelete eta teh disebutna naon? Fa'fu. Kalau ngahampura teh didelete disebutna istighfar. Allah mengampuni dosa kita, Pak. Allah mengampuni dosa kita. Tapi catatan amalnya tidak itu masih ada. Catatannya masih ada. Itu namanya apa? Goparo. Tapi kalau Allah mengampuni kita plus tidak ada catatannya, itu disebutnya adalah afuwun. Makanya Allah di dalam Quran ada afuwun gopar. Artinya dua-duanya ada. Mah, hampura bapaknya. Oh, tidak bisa. Lu 2011 gak ya deh. Kita coba can leungit Pak 2011. Pugu atuh ayeuna aya ge 2020 hiji nya pugu loba atuh dikumpulkan. Mama teh di dieu seneng geus mulek. Ku kasalahan bapak teh. Nah aya kene mah 2 hiji anu 2011 aya moal leungit. Kenapa? Membekas dalam hati mama katanya. Nyebatkeun ge membekas gak. Tapi lamun kacaro ge mah. Pak, hampura mama. Mah teu kedah nyarios. Ku bapak geus dihampura. Lalaki mah gitu. Ya, lain urang gitu. Da pamaget mah gitu hampuraan. Mun lalaki napal awewe mah napal. Nah margina karena untuk wa'fu apa-afu itu bagi perempuan perlu proses karena pakai perasaan. Ari pamaget mah danane logika gampil hampura kumaha engkewen dosa deui mah. Nya, terus banyak. Mohon kumaha engkewe isuk teh dihampura deui we. Nah da gampil, da jalmi mah moal anu sampurna. Maaf Bu ya, Nabi berapa hari minta ampun pada Allah? Atau Nabi meminta maaf kepada Allah, minta ampun kepada Allah berapa? 70 kali per hari Pak. Bari Nabi mah dimasung tina dosa, sakit tuh we. Budak ka urang, Mama maafin aku ya. Oh ya Dek, udah Mama maafkan ya. Mama tidak akan simpan di dalam memori. Gak apa-apa, ngeunah ka budak. Tapi lamun kieu sok dihampura, tapi tong sakali-kali deui. Awas sakali-kali deui. Tuh budak. Hiupna teh deg-degan, tegang, non bagina. Da canangan geus dikir. Nya, ieu teh ngapa Bu dina otak teh ieu teh tanya. Naon sapa meningkir daripada kieu. So, Bu enak ieu mana enak ieu. Ku caroge awas sok. Jeung Mama teu da ngeunah tinggal Pak jempol naon jari saja itu berisyarat beda-beda psikologis. Beda-beda psikologis. Ustaz hebat. Ustaz hebat. Maka tunggunan kana hate. Mana ya hebat kucingir. Nya, hebat mah ku ieu. Karena ibu yang kedua itu. Apa? Kemudian wasyawirhum fil amri. Obrol. Sok obrol teh enak naon teh. Nya.
Ulahnya kekalengan wae. Yo boga budak. Ya, yo boga budak. Coba mama. Ibu saha? Nah, ibu abah teh, ibu teh cenah. Bojo bapak. Naon cenah ieu? Mun ieu tinggal cenah beungeut budak teh sami di bapak. Cenah atuh ngobrol atuh Pak. Naon bisa ngelak Pak. Ya, wasyawir ngobrolkeun. Bu, kantos caroge ngobrolkeun hoyong mun gaduhna naon sok diobrolkeun? Kadang-kadang. Lah. Gaduh ieu sok diobrolkeun tara. Tara nya da emang teu boga naon. Rek ngobrolna naon teu boga. Nah, kan aya kieu mah. Insyaallah apa asna moal alami deui. Insyaallah, Pak insyaallah eta teh. Insyaallah na Bapak insyaallah eta engke sareng anu di ditu insyaallah mudah-mudahan kabeuli ku Bapak. Cek pamajikan teh. Mohon insyaallah. Jadi aminan Pak teu percaya. Anu engahna sok insyaallah moal lagi ku Bapak mudah-mudahan kabeuli pamajikan teh. Mun Pak insyaallah we. Kabeh ditataan Pak, ruko, sawah, kabeh beak kabehanana. Pak ieu teh iraha mun insyaallah. Asrina mah geus kabeuli, da apa atuh? Kabeuli we, da ti dibeja-beja. Geletuk we maot, ieu teh anu Pak Haji. Iraha meulina? Teu ngobrol jeung ibu. Terus. Oh, eta. Jadi eta teh disebutna teh surprise. Surprise, Pak. Jadi wasyawirhum fil amri. Nanti dalam ayat Al-Imran ayat 59, orang yang harmonis itu fa in azamta fatawakal 'ala Allah. Innallaha yuhibbul mutawakkilin. Hidupnya selalu bertawakal, harmonis mah. Kumaha? Ikhtiar heula. Tawakal mah tinggal di manuk. Manuk mah hibar heula we. Engke uih jo uihna teh Bu, tolihna teh eusi. Kenapa dia tawakal? Dia tawakal. Jumpa keluar we heula. Kumaha engke we milikna malah. Mun da mungkin kualitas dimilikan. Keluar, Pak. Engke ge mulih bapak tos di luar mah aya milikna. Sok bisi ibu teh percanten. Doakeun saroge lamun keluar. Entong diusir. Doakeun. Padi doakeun ku bundanya sok cing naon. Bapak cing lancar sagala rupina. Keun wios mamah mah teu mawana naon ge nu penting uiri salamet. Da nya moal poe tara mawana naon. Eta doana ngadoakeun anak kitu. Eta sing salamet we. Geus salamet yang tara mawana naon. Nah, maka engke mah kieu ngadoakeun anak. Jumpa di saat dicing salamet kumaha didoakeun. Malah mun biasa mudah-mudahan bari bawa rezeki. Coba ya. Harus seperti burung tawakal itu. Dia terbang kosong tapi pulang membawa sesuatu. Untuk hidup untuk satu hari. Isuk teh dibareng deui we. Matak emut kun guru jabatkeun kieu. Jami matong ngarawu ku siku. Naon tingali manuk. Manuk ge ngapoe hibar mah dirizkian ku Allah. Tong ngarawu ku siku. Nya. Ngarawu mah kunaon? Kurang. Kurang. Itu yang kedua. Ya, Bu, 5 menit deh. 2 menit deh. Mun atuh wios menit kumaha ustaz we atuh. Mun ulah sakedeung teh. Nah. Nomor 3. Ali Imran 185. Ali Imran 185. Itu ayat harmonis. Apa dalam Imran? Inni la udiu amila atau amala amilin minkum min dakarin au unsa ba'dukum min ba'din. Coba lihat ayat itu. Inni la udiu amala amilin minkum, masing-masing dia tidak boleh menghilangkan jasa dalam rumah tangga. Oke. Jeung bapak teh asat mama mah asa teu boga naon ulah. Saeutik ge sok hargaan. Bapak hargai istri walaupun sedikit. Itu akan mengharmoniskan. Begitu masak, jebret tanya dia masak, kurang biasaan. Alhamdulillah mama. Sayur teh geus lila bapak teh tarang ada anu asin-asin. Nah, meunah kana hate. Coba lamun kieu, cing aya gula atuh. Ieu mah nya cenah pasakan teh asin wae. Jangan begitu, Pak. Inilah utiu amila amalan amilin. Kata Allah dalam Quran, jangan sampai engkau menghilangkan sedikit amal pun dari yang dilakukan oleh suami dan istri, termasuk oleh anak-anak kita. Makanya dalam dunia parenting, dalam dunia pendidikan anak, kalau anak melakukan sesuatu, maka minimal kita hargai dia.
Kita hargai dia. Apa yang disenangi oleh anak, Bu? Apa yang disenangi oleh anak ketika dia melakukan sesuatu? Bahasa apa? Terima kasih. Itu sangat enak didengar oleh anak. Iya mah budak dititah ku urang sakitu moal galon sabaraha 18 liter beres galon teh. Mah ieu atosna. Geus ulin deui kitu. Nyarios atuh, Dek. Terima kasih ya udah bantu bunda sama ayah. Untung ada adik. Budak teh ngeunah. Kenapa? Diberikan ucapan seperti itu. Sedikit pun bapak dari istri jangan dihilangkan jasa mereka. Ibu pun jangan menghilangkan jasa. Mata cek Nabi aksaru min ahlin nar an-nisa panglobana penghuni neraka teh awewe. Naon sababna? Ya Rasulullah, ad yakfurna billah. Apakah mereka kufur kepada Allah? La yakfurnal asyira. Dia kufur terhadap suami. Kebaikan yang itu banyak itu hilang dengan kesalahan sedikit. Sakit itu, hargai ku urang. Nya, sok ku ibu, ku bapak. Sakit itu ya Pak, tong tarik teuing. Nya, tong tarik teuing. Satu hal yang kita belum dipahami adalah apa? Suami dan istri kita terus harus belajar. Dan ini kunci bagi kita semuanya. Dan si kuring anu diajar terus. Oh, iya, bojo teh kieu. Diperhatikeun. Oh, iya mah kieu. Oh, iya mah kieu. Hah? Lainnya iman nyontohan gitu ya, ulah kan ini nah bu namanya oh kieu pun gitu oh kieu diulah aya di hadir oh kieu atuh kan baik ya kumaha ustaz we atuh da bae lagi datang ngaripukeun keluarga ibu make jeung mikiran kan bae da usah ngajalanin nya ya mah contoh duka usah saha usah lucu mah da nya sak ibu oh ya Allah mata dengan aya penelitian dina ilmu jiwa lihat suami ketika tidur maka Anda akan merasakan jasa dia tinggal ieu keur bobot bikin kaki nya bener apa dan salah ya Allah ya Allah mungkin dia capek ya Allah sok atuh ngobrol capek ya Allah ya kenapa karena dia mengkerut kulit wajahnya tidak sesegar orang-orang yang lain berarti suami saya terlalu lelah ya Allah ku ibu teh dosa panjangkan umurnya ya Allah sehatkan fisiknya ya Allah dan berkahi rezekinya teu kudu gugah ibu nyarios kitu ge nepi kana hate pasalah sok cobi ya ini mah dipolong ke sana iya gini ini apa lagi masih dia yang mau ada tapi harus diganti channel itu dia di sini sampai dipaksakan lain waya tong gitu saya punten dia mah baik tong nyempoan batur nah bisi gibah meninggalkan sorangan we ria saya belum baju mudah-mudahan kau panjangkan usianya sehatkan dia ngadoa keur hebat mah keur bobo tolong kurang sopak entong ka bojo wae Pak kamurang kali ge polong keur sare kali-kali longok ka kamarna bisi budak naon bisi budak keur guling ka sahat batur tari budak urang henteu tanya ku urang aya naon kasep can bobo we kieu batur tinggal tos tali bra papa gabruk ku urang gitu nya sok ibu Pak jangan hilangkan jasa dia pelong kurang kersare bapak pelong bojo kersare pikir sarumeuh nya mata punten Pak Siti Aisyah mah Bu dangdang teh bade bobo naon margina da sok dipelong kunaon dan Rasul mengatakan saya tidak pernah melihat ataupun wajah tercantik kecuali istriku ketika tidur itu Rasul nya sok ari ibu di dan teh abad mah keur kaluar ari rek sare ge ini belauk jadi tinggal dina buku ya buku Ustaz Abdul Rahman Walid nya belum tentu istri kamu itu tidak cantik karena dia itu bukan dari kerja yang lelah mungkin memikirkan nasib suaminya ungadinten mikiran salaki keluar diemutan ku bojo nepikeun ka hilap dan acak
Kade Pak tong goreng sangka tedangdang teh tanya heula nah eta teh keur mikiran bapak atau emang teu boga duit. Ya. Dan suami pun jangan dianggap enteng, ada kemungkinan dia kelelahan dan fisiknya ternyata roboh, belum tentu dia itu sedang berpoya-poya, ada kemungkinan dia mencari sesuatu untuk keluarganya. Maka tulang-tulang dia dengarkan ketika dia tidur lamun ngerekek tulangnya bener hasil ikhtiar kerbobot didangukeun ting darat dak alas ya Allah tuurna ngadarat dak cangkengna ngadarat dak punya celina disada ngagudu ya Allah isa laki komplikasi ku ibu teh geuwat balul ku uap cengkeh balul ku uap cengkeh dikitukeun sok asli Bu eta teh nu ngadarat dak teh sok sarahe uap cengkeh komo nu diserang uap cengkeh we ngaleus saka naon saya sangange madu dikitukeun sasana dikitukeun dibalurkeun murang kali Bu lamun katingali hareeng darat kitu sok Pak saya selalu begitu eta nu katilu nya bojo dangukeun Pak naon bisi ngagolot rok otakna mohon bisi capean mikiran dangukeun aya Allah si ayeuna ngagolot rok otakna ditinggal teh mun-munana ge kieu si aya loba masalah nya begitu gugah teh punya begitu gugah teh batur mah langsung sarenge ieu mah buuk jual murudul ieu loba masalah gabruk ku bapak bunda ada apa sayang nya kan sinetron pan lain nyontohan urang ieu mah sinetron gabruk ku bapak kunaon mah didugikeun ka murudul ieu teh pada rambut ku ibu duh ka pada teu ngemutangan naon padahal disampo unggal poe tapi nah murudul wae dan nukeun isi hatena Pak bisi keur loba masalah dina hirup dan istri malamun rambut geus muludul hiji biasana si rambutnya kurang kuat yang kedua ada masalah panas di dalam otaknya begitu model romeheun Pak mun bojo romeheun lain masalah suku kan masalah ieu pikiran jadi lamun pikiran ngumat rumit ka dieu langsung reksa ya tinggal tuh untuk bobo tinggal sampai anak ya Allah rapul nak gitu deh ngageleun ieu mah dikitu teh nah cenah balaranna teh disebutna teh keretakan dalam rumah tangga. So kemudian yang selanjutnya Al-Furqan 74 Al-Furqan 74 nih dikit lagi ya Bu apa Ustaz walladzina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Rumah tangga yang harmonis selalu dia itu keluar doa-doa dari mulut masing-masing. Timulang kali aya doa, ti bojo aya doa, ti caroge aya doa, mutar doa. Kenapa? Karena itu adalah ciri keharmonisan dalam rumah tangga. Alladzina yaquluna rabbana hab lana min azwajina. Ya Allah, mudah-mudahan pun bojo ya Allah menjadi qurrata ayun dan anak-anak saya. Bapak doakan, ibu doakan, ya Allah mudah-mudahan suami saya juga qurrata ayun dan untuk menjadi imam bagi kita. Terus seperti itu. Kenapa? Lamun di rumah tangga tanpa doa itu artinya sudah tidak harmonis. Leungit doa apa? Teu harmonis. Nu harmonis ciri doakeun sakitu. So, simkuring ngobrol, Bu. Sareng bapak-bapak, sareng ibu-ibu. Mulih ciri doakeun so nyambung hatenya tapi lamun teu nyambung hate moal ngadoakeun moal asli pernah ki are-are tapi begitu pernah Ustaz cing sehat ibu ge cing sehatnya nyambung hatena harmonis biasa dimanapun dia tidak akan ada ketegangan dan dia tidak akan ada kekecewaan dan puncaknya keharmonisan adalah wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Tah eta surat Ar-Rum ayat 2 hiji teh eta teh ibu pager pinu harmonis. Kenapa? Karena kuncinya ada di sana. 1 litaskunu, 2 mawaddatan, 3 warahmatan. Lamun tilu ieu aya berarti harmonis. Hiji sakinah, 2 mawaddah, 3 rahmah. Cuma 5 ayat dalam Quran menerangkan keluarga harmonis yang akan terbawa nanti surganya Allah. Bapak Ibu sakedik we di simkuring.
lamun di dunia atau harmonis ke akhirat mah insyaallah badai nyambung kuma di akhirat di dunia gini senyara ragu nya urang ya yang penting akhirat kan bae di dia geus bae di dunia cenah pabelit ge manya di dunia heula beresan da memeh ka akhirat teh beresan heula di dunia. Saya kira itu ya materi kita pada kesempatan kali ini. Ibu bapak mudah-mudahan kusa didoakan keluarga dan sakinah mawaddah warahmah. Dan kita akan selalu dilindungi oleh Allah dari berbagai hal yang berkaitan dengan yang akan merusakkan rumah tangga kita. Saya kira itu saja dulu. Hapunten anu kasuhun, hatur nuhun KPJ OGPC anu parantos memfasilitasi pengajian kita pada pagi kali ini. Insyaallah kita akan bertemu kembali pada kesempatan yang akan datang di tempat yang berbeda. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.